Nya lewat depan situ tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu uluk salamnya gaya kiai. Kalau gaya artis bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beda, ya. Kalau Kori bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi beda-beda ibu. Uluk salam kiai, penceramah, kori, dan artisnya. Itu beda-beda. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al-ayah, wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Adek, hei, hei, hei. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ke depan. Adi apa? Aduh. Hadratul Mukarramun, ayahanda, ayahanda tercinta yang tetap semangat dan masih semangat, terlebih ibunda, ibunda, mamah-mamahnya, ya umi-uminya yang tetap semangat. Karena apa? Di akhir penghujung acara ada door prize. Alhamdulillah. Bapak, Ibu, saya kembali mengulang sebelum acara kita tutup, ya, dalam artian ditutup sementara, insya Allah. Cuman sebelum saya bertanya, ibu bapak anu araya keneh yeuh di dieu, ieu seneng teu kumpul-kumpul kieu, Bu? Seneng, bungah enggak? Hah? Bu, besok ngayakeun deui urang semangat, siap? Siap. Insya Allah. Mudah-mudahan kita panjang umur, bari diberi sehat ku Allah, loba duitna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu, alhamdulillah, puji syukur urang panjatkeun kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana alhamdulillah bil khusus saat ini acara kita dari pagi hari ini sampai menjelang penutupan kita masih diberikan kesemangatan dan keceriaan dalam suatu acara tahunan, yakni ihtifalan putra-putri kita tercinta. Kalau masalah ilmu, insya Allah tadi sudah mungkin lebih dari 40 penceramah, ya, betul, dai dan daiyah, pildacil, ya. Nah, putra-putri kita, kalau kita resapi itu ilmu-ilmu yang disampaikan oleh ananda-ananda kita, walaupun pendek, tapi insya Allah kalau diamalkan jadi panjang. Ya, Panjang manfaatnya, panjang barokahnya buat kita semua. Amin. Salawat teriring mudah-mudahan selalu tercurah limpah ke hariban baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabatnya, dan mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya, diaku dan dijadikan sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari beliau, yakni syafaatul uzma di yaumil qiyamah nanti. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah ibu, anak-anak urang kudu dijalurkeun karena didikan agama. Bab diantarana ngeri ngadenge hiji hadis Bukhari Muslim yang lamun teu salah artina kieu nya, lamun urang sebagai orang tua ninggalkeun kana pendidikan agama ya, karena pendidikan ilmu agama ka anu jadi anak, jadi masa bodoh kanu jadi anak endek bener endek dedek teu dijadikeun kana ngaji, eta ketika anak berbuat dosa eta ditanggung kokolotna. Nauzubil, nauzubillahi min dzalik ya. Nah eta ngeri urang. Sebab lamun teu urang ngajur agama ta eta. Jadi mudah-mudahan insyaallah anak-anak urang, putra-putri kita, cucu kita, saudara kita anu keur tolab ilmu ngaji, dukung bu. Zaman kuari kudu rada streng saeutik. Bener kata Bu Yuli tadi, lamun kesertaan aya urang, lamun cek lauk teh mah dipancing supaya semangat. Dalam hal ini tak bosan-bosan kami, saya pribadi dan pun istri ya, dan Dewan Guru PAUD TK mengucapkan beribu-ribu terima kasih, jazakumullahu khairul jaza, kepada bapak-bapak, ayahandanya, ibundanya, para santriawan dan santriawati yang sudah berpartisipasi dalam acara kita, yakni acara pelepasan siswa-siswi KB Nurul Ihsan, TK Nurul Ihsan angkatan ke-4 ya, dan ihtifalan plus ihtifalan putra-putri kita. Ibu bapak, sebagaimana kita saksikan beragam-ragam berbagai karakter anak-anak kita ya, yang sedemikian rupa kita dengarkan, ada yang semangat ya, tentunya semangat semuanya, tapi mudah-mudahan itu atau ini awal dari karakter mereka buat ke depan. Insya Allah mudah-mudahan kalau rajin ya, kalau rajin sesuatu apapun insya Allah bakal didapatkan ya, baik talaran insya Allah, yang penting ada kerjasama ya, insya Allah pengajar dan wali murid ya, ada kerjasama dalam apa, baik dalam waktu, waima dalam hal-hal yang diperlukan dalam tolabul ilmi ya. Kita sekalian, keturunan kita semua dijadikan putra putri keturunan anu soleh yang soleha. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan untuk kedepannya ibu bapaknya kami lamun bapak ibu ya hampura ya bapak-bapak ya, wayahna lamun nu anyar, lamun di sekolah mah ayana bahasa daftar ulangnya, aya daftar ulang ya, mata istiqfalan ya datang deui nya, misalkan nitip ya anak ya, anak dibeureum di hideung gitu nya, ulah ibuna bae. Kula teu wau karena bapakna ieu anak saha ieu. Gitu nya. Gitu. Apalagi yang belum titipkanlah, insyaallah mudah-mudahan dengan kepercayaan ibu bapak doakan kami ya, doakan kami supaya panjang umur, amin, supaya diberi sehat, diberi kuat nya, ditambah ilmu ku Allah Subhanahu wa taala, amin, bisa-bisa nyangan ka lingkungan insyaallah. Hampura lain sombong nauzubillahnya, insyaallah sim kuring pribadi boga cita-cita ayeuna lamun tahun ieu aya aduh juz amma bil ghaib ke insyaallah mudah-mudahan doakeun nyuhunkeun doa nanti sadayana putri lamun dihitung anu cikal di Turki karek satahun jadi 2 tahun deui nya 3 tahun kayak pulang nih ke Indonesia, di Indonesia ngabdi deui 3 tahun di mana nah geus beres 3 tahun ngabdi karak itu doakeun ku ibu-ibu bapak-bapak mudah-mudahan di Bolang bil khusus di dieu ke suatu saat terwujud pondok tahfizul Quran, amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan insyaallah anu di Pandeglang adina kuari keur tereh ngejar hayang supaya ngejar tetehna nya Neng Didah, doakeun nyuhunkeun doana ti ibu bapak sadayana nya itu deui jeung nu sanesna si kembar begitu mudah-mudahan bisa nyaangan bil khusus buat keluarga kami dan umuman buat putra putri kita sekalian ya. Atur nuhun ka ibu-ibu anu parantos nyawer bapak-bapakna mudah-mudahan didoakeun sing lancar usahana nya dalam bidang apapun, anu dagang sing laris dagangna, anu gawe sing dipercaya ku dununganana, dibere kesehatan ku Allah, kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala, amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitulah Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami dua kali deh ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa.